Every time you walk into the room, got me feeling crazy. Shock my heart, boom, boom. Any other boy would stare, but me, I look away, 'cause you're making me scared. Trying not to breathe, one, two, three. Tepangkeun abdi Rizky Azahra. Di dieu abdi bade macakeun sajak anu judulna Bapa. Bapa, laksana gunung anu kokoh, nangtung ajeg ngajaga kulawarga, mere rasa nyaah tanpa pamrih. Bapa, panon poe nu nyaangan dunya, mere kanyaah tanpa jasa, ngadidik kalayan sabar jeung wijaksana. Bapa, pahlawan tanpa tanda jasa, pangorbanan anu moal bisa digentos ku harta. Mugia Allah ngamuliakeun Bapa. Mung sakitu wae dialap cekap. Hatur nuhun. Hapunten bisa bila ada salah kata. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.